Assalamualaikum. Kumaha, Dara Ramang? Alhamdulillahirrabbilalamin. Tepang deui sareng Kang Andri. Dina dinten ieu dina video ayeuna nyaeta urang nyobian mukbang ubi ya, ubi Cilembu. Boleh mencet urang teamahnya. Ieu teh ubi Cilembu, ubi madu Cilembu. Anu asli di Cilembu. Nyaeta Cilembu ieu bisa ngahasilkeun ubi atawa boleh anu kacida siga maduna ieu. Anu aya di Desa Cilembu, Kecamatan Pemulihan, Kabupaten Sumedang. Tah ieu aya ubi Cilembu. Upamana bibitna dicandak ka tempat lain, hasilna teh teu siga di Cilembu. Di Cilembu nyaeta gagah-gagaduhan taneuhna teh alus kitu tah. Upami dipake melak ieu ubi Cilembu ieu. Dan namina ge di Cilembu jadi ubi Cilembu. Gagaduhan tekstur kadar garamna sae, teras kadar cairna oge sae, jadi terciptalah ubi Cilembu nu siga madu kieu tuh. Tingali ini mencrang siga madu kieu nya tuh ieuna teh. Jadi si ubi na teh bisa ngaluarkeun madu atau napi gula siga madu gitu. Jadi si ubi ieu teh bisa keluar madu na ieu upami dibakar atau napi di open ari direbus na ta pasti leungit ta si ieu na ta si madu na ieu teh nya istimewa pisan ieu teh mengandung banyak vitamin A si ubi Cilembu ieu. Vitamin A untuk kesehatan mata, oke, untuk kesehatan kulit gitu tah. Jadi saya ieu upami konsumsi ubi Cilembu ieu anu asli ti Sumedang. Sumedang aya tahuna oge gitu tah. Ubi nage boleh nage alus ieu. Ngopi heula ngomong wae. Bismillah. Kopina pahit biasanya padu jeung Cilembu anu siga madu. Ngopi heula. Mantep lah. Tah ieu ubi Cilembu anu di open ieu tah. Alus pisannya penampakanna teh. Kehela, aya motor liwat, aduh, geuning pisan, digigir jalan ieu teh. Tah, nya. Koneng kieu tuh. Amis pasti ieu mah ieu. Ieu mah kudu di pake sendok. Dan lembut pisan ieu mah. Mangga urang cobaan ubi Cilembu, boleh dia ubi jalar upamana bahasa Indonesia nama. Kieu tuh. Coba sok tingali tuh. Siga kieu tuh, siga mentega nya, siga margarin tuh. Tah ieu. Upami pake pandangan mah da ieu. Mangga urang cobian ubi Cilembu anu siga madu amisna teh. Bismillah, coba urang cium seungit heula. Bismillah. Bener-bener ieu mah amisna teh siga madu tuh eta. Alus ieu mah yeuh sakeur kulit, mengandung banyak vitamin A. Ubi Cilembu, ubi madu, bismillah. Bisa disuruput ieu mah tuh. Tuh. Benar-benar ieu mengandung madunya.
enak pisan. Ngegleser ya Madina tiko rotenya tuh eta. Tah ieu nu rada tutung na, nu rada tutung na komo tah aya sengit-sengit tatahnya. Lah nempel ke dina itu cepel cepel ku gula ngop cepel ku gula ngopi heula atuh. Ah mantap pisan di Sumedang ya asli Sumedang tuh narempelnya kena tisu. Enggak ah orang cobian deh nu paling dia ya. Sengit pisan ari ubi Cilembu ieu mah kualitasna teh tos kualitas ekspor tos diekspor ke Jepang, Korea, Singapura. Ka nagara Eropa oge geus nepi ieu mah da ubi Cilembu mah. Loba peuseunanana bismillah. Benar-benar ieu mah amisna teh pisan ieu mah amis pisan. Tuh. Enak. Bismillah. Belok. Kopi lah atuh. Pecah di mulut ya mah. Aduh, pecah di mulut. Tah ieu tah nu seueur maduna. Tuh kulinyarnya. Kulinyarku cita rasa maduna tuh. Koneng deh. Coba ah. Tang langsung dikieu tahnya. Yoge salah sahiji mengandung vitamin H yaitu hitut. Bohong-bohong-bohong eta mah wadulnya. Iya tuh. Warna nage ini halus pisan. Halus pisan konengnya. Enak eh. Sok mangga cobian. Ubi Cilembu. Wolen Cilembu. Paling beda. Sok harga nate ya teh. 25.000 sakilo. Jadi sakilo nate upami upami tos mateng, upami tos asak. 25.000 gitu. Tah ieu meser setengah kilo. Jadi lain setengah kilo genep 16.000an sakieu. Sok mangga peser ubi Cilembu bismillah. Paminuk mentah na teh 17.000 nu atahna. Tapi kaki ieu nya tuh kulinya tuh gulana kalaluar. Upamana direbus leungit gula ieu teh. Jadi na teh kuduna teh di panggang atawa di open karena keluar amis na kitu kulinyar. Seungitnya. Enak. Lembut. Ieu mah anu teu aya huntuan ge wawasan gitu. Anu metik oge bisa ngorolong ieu mah tuh. Enak. Yakin enak. Ngopi heula atuh. Bismillah.
Bedo pisan ieu mah. Alhamdulillah, tosnya. Ubi cemek Cilembu kedah dipeser bibitna teh upamina ditanam di tempat nu lain beda benten rasana. Jadi ieu salah sahiji kekayaan ti Cilembu yaitu nyaeta Desa Cilembu, Kecamatan Pemulihan, Kabupaten Sumedang. Asli Sumedang. Oh, saya epin lagi nya. Alhamdulillah rabbil alamin. Haturkeun nuhun nu parantos nonton nyaeta acara ngabibita ieu. Alhamdulillah. Nuhunkeun dihapunten samudaya kalepatan, sarur kalepatan. Tong hilap. Di like, komen, jeung subscribe channel Andri 2 miliar. Nya. Palih mana? Palih dieu tah. Nu ieu. Anu beureumna sina jadi hideung kitu tah. Alhamdulillah. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios.